kali si Wak kudu digawean ieu. Beneran imah. Ah, si Wadi gawean imah. Nu jail teh tembudak wae polot imah ieu, urang diajar. Sok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah. Kemana itu euy jarang mumpring itu teh? Assalamualaikum. Sawah mun hayang dihampura ku uwa. Wah, benar-benar sakti si uwa ye. Kudu ditutukeun ka sawah eta mah. Apa mang Aceng itu? Lupa ngante.
Naon? Ganonglah. Kuat teles aduh. Ah, aing mah kieu ya ulin jeung tujuh teh. Ada resakeun. Ah, gotong teh, gotong teh. Buruan. Bapak aing di ganong ya, buruan. Ayo. Sarurus mah. Ya, duanya siap. Berangkat. Huh?